Zaman. Ieu teh ibu teh uih ti mana? Oh, teh si zaman. Oh, teh zaman teh tebih ibu ti dieu teh. Oh, aya oh ke masjid teh. Masjid nu. Oh, di dieu mah teh aya musala-musala acan. Aya, mudah-mudahan aya milik rezeki na bisa Nah. ngabangun. Assalamualaikum sampurasun, apa kabar Baraya Putra Sunda? Alhamdulillah nih, pada kesempatan di hari ini saya dapat menjumpai Anda kembali ya, lanjutan dari yang kemarin. Kalau kemarin kita di kampung Lemah Nendet ini ya, cuman ngobrol-ngobrolnya sama Abah Inan ya. Kalau hari ini, jadi hari ini kita akan menelusuri kampung yang dulunya didirikan oleh Abah Inan ya. Jadi seperti apa suasana di kampung tengah hutan ini ya? Katanya cuman ada 15 rumah. Jadi kita penasaran, kita ingin melihat suasana kampung yang didirikan oleh salah seorang sesepuh yang sekarang usianya hampir 110 tahun lebih katanya ya. Yuk ikuti terus perjalanan Putra Sunda hari ini. Bismillahirrahmanirrahim. Ya teh ibu teh uih ti mana? Oh, teh si zaman. Oh, teh zaman teh tebih ibu ti dieu teh. Oh, aya balong. Oh. Dupi ka dieu nanti masih keneh da aya bumi nembe teh nya seueur. Ibu mah ti dieu palih dieu. Oh. Mohon. Upami halodo panjang ibu sok saat di palih dieu. Saat Bapak an ieu ngadamel ieu ieu sumur. Oh, di palih dieu teh oh aya sumur. Aya sumur. Oh, mohon mohon. Ari ngawasuh wadah ari. Mung abdi teh acan ningal musola di dieu teh nya. Upami netepan teh di bumi masing-masing paling teh nya Bu nya. Bumi masing-masing ieu teh acan gaduh jadi. Dupi ka masjid teh di dieu teh ibu ka mana tebih pisan. Oh, Masya Allah. Oh, upami ka dieu teh ka ditu. Aya satengah kilo mah panten nya. Aya. Mohon. Hoyong-hoyong ngadamel ngan ieu teh acan aya biaya. Insya Allah mudah-mudahan kapayuna aya rezeki sarerea nya ibu nya. Ibu hatur nuhun kabaga waktosna ibu sing sarehat di dieu nya wargi-wargi sadayana. Amin. Insya Allah kapayuna urang patepang deui ibu. Sing aya. Mohon. Mohon amin. Amin. Ibu mangga assalamualaikum. Salam. Lain cai heula. Mangga hatur nuhun ibu hatur nuhun pisan. Nah, jadi baraya alhamdulillah ya kita sudah nyampe di sini nih. Ini satu rumah yang pertama kali kita jumpai ya di awal masuk. Kita berawal dari sana baraya tuh. Oh. Kita lanjut lagi baraya. Kalau dia masih seueurna masih kena panggung kan? Panggung. Oh, ke masjid teh. Oh, di dieu mah teh aya musala-musala acan. Aya, mudah-mudahan aya milik rezeki na bisa ngabangun musala. Nah. Nah, baraya jadi alhamdulillah ya. Tapi atosna panginten upami nu ngaran usulan abdi mah mohon kurang tinggal heula hartosna berenang mana yang harus nah. Dipayureun betul tah sampai dina alur pasti apungkeun mah. Seueur masalahna mah nu namina ngalangkungan palemuran anu masih keneh nu ngaran belum tersentuh. Masih keneh anu aya nu istilah kakucilkeun lah mun cek Sunda nama. Kakucilkeun. Nah, jadi baraya di sini itu di kampung ini itu belum ada musola. Mudah-mudahan ada rezekinya kita untuk membangun di sini walaupun kecil yang penting bermanfaat ya Pak ya. Nah, jadi baraya di sini itu ya kampungnya dikelilingi sama hutan dan ke bawah sananya area persawahan baraya tuh. Kesananya area persawahan yang tadi kita lewati dari sana, dari bawah. Jadi di sini semuanya totalnya ada 15 rumah ya. Di sini masih panggung-panggung semua baraya. Oh, janten di palih dieu mah upami ka masjid teh tebih pisan kitu nya. Masya Allah. Setengah kilo oh. Setengah kilo ka lembur ka Masjid Agung teh. Wah, hayang hoyong ke masjid dari mah aya iya tuh kan. Langgar gitu aya. Langgar gitu aya. Oh, janten upami ibadah teh di bumi we di dieu mah itu masing-masing. Da teu aya kanggo tempat berjamaahnya. Aya. Pokona mah itu nu ngaran bahasa nu ngaran emut abi mah berenang terhetang tahun 80 nyampe 85. Bumi teh mung aya dua. Saya mah Oh, di anu ngawitan ngababakan teh. Eta mah alhamdulillah terus aya pelebaran, hartosna terus Ya delapanan. Ah, 10 mah ya. 10 kan. Di dieu delapan. 8, 8, 10, 11, 11. Ayeuna teh sadayana teh mung 11 bumi ieu teh. 11 bumi. 11. Nah, jadi baraya mudah-mudahan kita ada rezekinya. Di sini itu kampung terpencil yang sangat terpencil sekali. Bukan berarti desa atau kecamatan kelurahan tidak mengurus, cuman karena mungkin kejangkauan, perjangkauan kondisi medan jalannya seperti yang kita lihat. Dan di sini itu rumahnya rumah panggung-panggung. Jadi ini mah bukan berarti kurang perhatian, kurang sosial dari desa, bukan ya. Belum terjangkau dan juga belum ada rezekinya ya. Jadi kita itu bukan berarti menyalahkan aturan pemerintah ataupun anggaran dari pemerintah, tidak, bukan begitu. Cuma namun medan jalannya kondisinya seperti ini baraya, bukan berarti dikucilkan sama desa atau sama kelurahan, bukan, bukan seperti itu. Yang pertama di sini mungkin ada, kalau orang Sunda bilang mah ada karuhunnya, udah betah di sini. Namun jangkauan jalan, akses jalan untuk menuju kemari itu kurang baik, belum baik ya Pak ya, belum baik, belum bisa dijangkau oleh kendaraan roda 4. Motor pun masih menggunakan jalan setapak. Namun halodo we tiasa dilewati motor oge hujan. Oh, janten upami usum hujan mah rada sesah oge nya Pak nya. Ah, baraya jadi di sini tuh kalau musim kemarau katanya bisa, tapi kalau musim hujan sedikit sulit. Nah, karena kondisinya seperti ini, seperti yang kita lihat di sini tuh baraya. Masya Allah, dan kebetulan di sini belum ada musola katanya, mudah-mudahan kita semua ada rezeki di sini untuk membangun walaupun sederhana kecil, yang penting bisa untuk beribadah bersama berjamaah ya. Iya. Nah, jadi saya hari ini itu sama Mang Rom. Oh, Mang Rom mah selalu minum dan makan baraya kalau di jalan tuh seperti ini nih. Nah, dan kesananya ada satu rumah lagi ya. Nah, jadi baraya di sini ya kelihatannya ini hutan ya. Namun di sini juga ada pemandian umum ya atau jamban umum untuk warga sini. Namun di sini kalau kemarau katanya sedikit surut airnya ya, sedikit surut. Lalu kita lanjut ke sana baraya. Nah, jadi kita mencoba ke sini baraya ya. Di sebelah sananya juga ada, kalau nggak salah ada satu dua rumah baraya ya di sebelah sana. Ada satu atau dua, tiga rumah semuanya di sana. Kita ke sana. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, jadi di hari ini kita ngaprak baraya ya di pedesaan Salawu, Tasikmalaya untuk bersilaturahmi dan sekaligus kita mendokumentasikan ya keindahan atau keutuhan-utuhan rumah-rumah yang masih zaman dulu untuk kita kenang ya, untuk kita kenang dan kita abadikan ya, karena sebelum kita mengenal kemewahan kita pernah ya, termasuk saya juga hidup dari rumah-rumah seperti ini, sungguh nyaman baraya. Jadi di samping kita hobi ngaprak dan juga untuk mendokumentasikan, saya juga untuk mengenang diri sendiri baraya ya. Masya Allah, kita lanjut ke sana. Nah, jadi seperti ini rumahnya baraya ya. Nah, jadi baraya kita lanjut ke sini, kita penasaran ya, ingin melihat suasana perumahan yang berada di sini. Nah, jadi baraya di sini itu rumah yang paling ujung ya, yang paling ujung di Kampung Lemah Nendet ini. Jadi di sini itu ujungnya ke sini baraya ya. Dan kita akan kembali lagi ke sebelah sini. Nah, jadi di sini itu ya jam segini sedikit sepi baraya ya, mungkin karena beraktivitas warga sininya untuk ke kebun dan juga ke sawah ya. Jadi inilah rumah-rumah yang masih panggung dan juga posisinya di perkampungan yang sangat terpencil sekali ya, yang berada di daerah pedesaan Salawu, Kabupaten Tasikmalaya. Nah, baraya Putra Sunda, itulah perjalanan saya tadi ya. Insya Allah besok atau lusa kita dapat berjumpa kembali. Semoga para penonton termasuk saya juga dilindungi Allah Subhanahu wa Ta'ala, panjang umur, sehat selalu, dan digampangkan segala urusannya, dimurahkan segala rezekinya. Amin ya robbal alamin. Nah, baraya, terima kasih untuk semuanya. Permios, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.